sampai subuh ngetiris ngerembuin di tenda. Sambal lah. Ada. Soalnya sambal lah mimi tiram mah tepati lada. Hampas di deuyeun. Ada. Hanutna awet. Ini mah cenah. Lah dabut asa endolita endol pisan mun nama endol dedeyeun seblak seblak endolita terang ah eta teh langganan mama langganan teh ka mama beli tulangna buat seblak sehari teh nyampe 20 kilo 30 kilo tulang nangkulnya yang di tebati dagang teh batur mah terus kapan celahna di online kan. Ya online. Jangan up. Dia jemput bola gitu istilahnya. Mahal.